Ya kemarin sore ya. Setahun setengah istirahat lah. Kita ini 2 tahun istirahat lah. Lain lain aneh, lain barang hebat tuh gitu-gitu teh. Di kalangan orang mah ceritana. Naon sababna? Sebut lah jelema bobolodog kokocok meusan gitu. Jadi lain lain uduh eta ajeun puasa kuat 2 tahun. Dasar gaulna jeung ecek-ecek wae. Saum sakitu teh muni diugung-ugung. Ibarat jelema bobolodog kokocok meusan di awuran kaek 2 tahun mah. 30 tahun mah geus rada bersih meusan beuleun. Nyakangnya sugane daana 30 tahun geuningan sok aya kalakah gering pancara kamari kalakah tipes malamna beuteung murahan teh urang heuh nya bangsa kieu jelemana ku kituna urang iuran maksudana teh heuh meureun lamun aya 30 jelema puasa setahun ewang kira ku ku geus teu dihitung lamun dihitung-hitung mah euy urang geus 30an ya kitu sarua jeung Kalijaga tadi hitungna. Tak itu sugan, aing teh kudu bejakeun. Aja jente kadinya. Sugan 40-an teh aya 100 urang, berarti 4000 poe. Berarti mun 10 tahunan teh 4000. Ngarah kituna. Ajengan kohir di Sumedang. Besan sok besan pan. Anakna menangkeun suan kuring. Hayang dan nurutan besan cek beuleuh. Gae daek mah. Reyehe saung keneh ti ayeuna teh geus sabar taun. Pak Opik, Opik wakil bupati Sumedang da incu Pangeran Mekah. Pangeran Mekah nyana Pak Opik. Wah, jeung sok wae nyebut ka abdi. Abdi 40 dinten ah reyeh. Halus nuhun eh tak kitu. Idih, yeuningnya lamun para pejabat, para pengusaha, para tokoh politikus teh nagarap urusan nu kieu. Caya mati ngagarap urusan. Ulah kieu jadi abdi mah pan beda deui pada mele. Ah, beda-beda ti mana? Da saya ge aya rek kikituan mah. Abdi mah tukang ngawuruk komo capek pisan. Jeung teu aya gajihna abdi mah. Jadi abdi mah tiasa puasa. Mun ana ngomong ka batur kitu, kana lapor ka saha? Dauh pamimpin nu ngurus nu kieu tadi. Di Indonesia teh dauh pamimpin nu ngurus nu kieu eueuh. Kasebut jamiah ahli tarekat mutabaroh nu lakoh gober jubahna hampura lain ngahina panceroisna ngadiong paring naon proposal wae ngayakeun kegiatan anu menang leuwih saeutik bagi-bagi tarekat teh lembaga nu make muktamar teh surulut teh dana mah teu pati kapake dina kitu terus terang serba salah kana teh jelema teh teu dibawa jejen teh da jelema penting pemikir aya di bawa nya eta teu bisa digulak-gulak sia teh dana mah teu ngadunungan ka jelema Abah Habib Lutfi Pak Presiden nu mukana perlu kikian perlu keur payung supaya ulah dianggap haliran sesat kikituanna mah eta mah ucuk. Naonna legalitasna kudu supaya orang teu dianggap ngacapruk mantak ku ajeng ngajajan di ladosan daek we bukan tanpa pengorbanan ah ajeng ngajajan tapi ka dipercaya dinya teh kudu wani jadi pribumi konferensi diitung biayana tara kurang di 150 juta teh ngariung jelema teh dan lolobana ulama lain iuran lain pak. Mangga abdi dongkap tapi abdi berit. Jadi masyurut. Wah, kudu disemah nang 70 telebung ku saya. Urang nu kudu jadi pribumi, urang nu nanggung jawab, urang nu kudu nyemah. Capek bae ibu dibiyakeun. Salira mah karasana kakuring genah. Sebab salira teu mawa baju besi ka dieuna. Untuk yu, iya abdi teh ulama agung, abdi ulama besar. Uwa, pengarsa Uwa Alison, sesepuh banyar. Sumbing ka dia teu sebagai sesepuh, tapi sebagai kawan. Nenyo pajajian gagawean anak itu asa yang bebarengan cak itu. Pengarsa Ahaji, Cianjur. Ini ngalik itu mah pagawean anak asa kudu ririungan juga.
tengah bantuan bendera kebesaran, jelema hormatan wukul eta. Tokoh. Eta di Ciracap. Marukan jelema gagabah eta. Saya menyaho, tawadu jeleman. Tanungaran Ucep. Loba orang-orang penting, tapi tadi teh meureun ku Allah diparengkeun. Euy, aya nu perlu diriungkeun ye. Aya pagawean penting na Islam euy. Semua tidak ada yang membawa kebesaran. Pengersa jangan isak. Nah jelema naon eta barukan? Bisa marang. Sege nyaho. Loba tokoh-tokoh itu ditukar. Mudah-mudahan ah. Ini kita sedang rapat sebenarnya. Sedang rapat itu. Ngan make ieu. Sebab lamun teu make ieu, nu mimpinna pantar kieu, tandana lemet. Supirna SIM A. Ari Ibni Athaillah mah B2. Kontainer. Jadi urang teu nempelkeun ka ana, nempelkeunna ka ditu. Ka Hadrat Syekh Guru Agung tuh. Ka para mursidin. Nuara gunung mah ana fasilitator. Mang jajan abdi geuda boga rezeki hayang ilu berjuang. Mangga. Ngan anak mah tengudukeun. Baroga. Da ieu mah tanggung jawab sararea. Ah batur haranteu anak maju. Kuring mah kitu. Sudah. Ginan an kulli syai'in wa laysa yughni ka anhu syai'un. Moal aya nu bisa nyugihkeun ka anjeun hiji perkara oge. Boga naon lamun teu datang murid ti Allah, hampa ba, hampa. Hampa. Boga ilmu hampa, ilmuna teh ilmu. Eueuh nu ngahargaan, ngahargaanna teh pedah aya gawe na kitu. Lain dihargaan semata-mata wibawa gitu. Lain simahum biwujuhihim min asari sujud. Lain. Tapi simah dipaksakan. Lanjut. Tatalluuka ila baqai ghairihi dalilun ala adami wijdanika lahu. Wastihasuka li fuqdani ma siwahu dalilun ala adami uslatika. Ya, terus masih fenomena usul. Pan tadi mimiti kai payasruku. Yasruku teh hirup mesin teh. Siap-siap rek berangkat. Tuluy yarhalu. Terus yarhalu panjang rihlah rohilin. Sairin, muridin. Karek yadhulu tadi duhul teh. Geus yadhulu yafhamu. Kitu opat posna nya, opat posna. Mimiti yasruku kolbun. Star keberangkatan. Kedua, yarhalu melakukan perjalanan. Katilu yadhulu ka hadrat Allah, dijemput teh. Perjalanan 10 kilo urang cukup ku 2 meter berjuangna. Asal katemong kesungguhan, adab tata krama, keikhlasan, dijemput ku ti ditu. Ana ngabayangkeun boga obsesi ana. Andai obrolan hikam ieu dicerna oleh saudara dan dilakukan, besar kemungkinan sebulan 2 bulan nanti kita akan melihat sesuatu. Entah kudu diurang kejadiannya di mana begitu. Mangga we, sok. Sawal puasa sararea, ulah aya nu teu puasa. Di awal tanggal 2 3 4 5 6 7 8 salat utako. Di dia dibudayakeun salat utako, rata-rata 500 orang mah. Ah salat 8 rakaat kulhuna berarti apa deui? 15. 15 kulhu ti pangersa jangan asep. Qodiyah mutako. Atikoh, sholat pembebasan. Jadi Idul Fitri mah tong akan disebut Lebaran. Eta mah karek naon gitu beres perangka hiji, perangka dua na. Eta batur harenta urang puasa. Nyaku naon teu tewa, make kudu 30 genep. Ti berangkat tina hiji 10. 30 poe Ramadona kurang lebih 30 rata-rata. Genep poe sawalna 30 genep kali 10 360 sarua jeung sataunun kadinya. Hayu kudu dieceskeun mah mata kudu diteruskeun sawal teh.
30 Ramadona, genep sawalna, mun dikalikeun 10 sarwajeng 300, mata kasaumid dahri. Man soma Ramadona wa atbahu sittatam min syawalin. Paka annama soma dahro. Lain agul di dia mah geus aya 20 taun mah dibudayakeun. Rata-rata 60% lah sararau masyarakat di dia. Lantaran ajenganana teu wani teu puasa. Hayu di urang lolobana rek kumaha masyarakat ta ustad anu nerangkeun lagi hararenteu nya. Cing peladuge kitu ustad. Suruh wadut. Bade teras kitu wae. Sawal ieu bade kitu wae. Gampang aku ana mah. Mun sarira rek kitu keneh wae. Insyaallah ku ana. Mola batik lah, dibere duit 20.000 mah keur meuli silet. Silet naon ajengan ipisan ta kulit beungeut. Kanal kulit beungeut gableg ka aeran. Aku dieceskeun mah. Mana bere duit lah 20. Meuli silet ipisan ta kulit beungeut. Kanal teuing kulit beungeut. Pidato hayu mah santren mang taun-taun. Eleh ku golendrang, eleh ku beleketek, eleh ku kue. Jadi iya lain gunanya jangan pantamu nya urang teh. Lain gunanya apa tamu teh ngamuliakeun tamu teh. Layu minu ahadukum. Turutan anak. Mudah-mudahan anak bener. Disadiakeun canu tuangun. Sangu disadiakeun keur para tamu nu datang. Mangga-mangga nya ngalaleutnya punten ama teu ngarencangan nuju diajar saum kitu. Nu disebutkan ana soim gitu supaya batur henteu kaganggu bisi rek perang damar henteu kieu aduh salersama eta rek saum tadi nama tadi teh saur mung daya salira piraku teu ngamulyakeun urang sareangana ieu mah ibadah bae mah ibadah kieu teh medot dai saum sawal mah tiasa tanggal nu sejen ge bohong-bohong lah suruh duit teh ayo. Lamun maneh tatalu teh tolaa teh mencrong boga pandangan ila baqoi ghairihi dalilun ala adami wujudan dikalahu. Lamun maneh boga anggapan yen alam ge langgeng teu ruksak lain Allah wungkul nu langgeng aya alam ku maneh dianggap langgeng eta menunjukkan maneh teu nyaan ka Allah wastiha syukka lipuk dani masiwah tuluy sabalikna maneh istihas teh ngarasa dikucilkeun lipuk dani masiwah karena eueuhna lian ti Allah dalilun ala adami wislatika ciri maneh can nepi salah satu ciri can nepi boga perasaan istihas teh ngarasa dikucilkeun teh. Ning asa kieu ning ngalakukeun perjalanan maning urang teh kadang-kadang tetangga teh hampura ye warning ti ayeuna. Kadang-kadang pamajikan salah paham. Tetangga salah hati-hati mengemasnya na. Jangan melakukan gerakan konfrontatif terlalu josh. Hati-hati bahasa datang ka imah ieu mah duh dijujubah we umur poe margitos al-hikam. Tantong kitunya biasa-biasa aja. Yang pakai jaket aja seperti aku juga naik hardtop pakai kaos pendek enggak apa-apa lah. Ya pakai BL enggak apa-apa. Jadi entong pedah ieu mah ayeuna mah tos pendek itu ka arah waliullah. Tong kikituan sok kapiheulaan action. Tungtungna teh cacingan. Badak deuing ngaran. Cicing. Hek mamang. Loba jelema dina tasawuf overacting extra josh nu ditemukeun action cangkang gagayaan ngomong belwak-belwek pokok lagi gungkul kitu nah tunggul kitu anu kuliah ti dagore heuh ana rek nanya ye penting bisi ana salah paham salira pan pernah ningali ana di keur macul ningali ana make samping kira-kira ana over teh nya tingkah. Sugan aya benten sufi mah. Aya kitu teh. Kieu sate. Ya kadang-kadang make barabang ceplak ta kos kang ada. Dan ge boga dan ge kasunaan tukang sampurasun.
Gitu bel. Kadang-kadang naik motor gedean ho. Nanginyom, da sorangan teu boga. Hayu grup mang grup MB abdi teh. Motor besar nginyomen si Haji. Si Haji naon teh? Teu urang tata. Nu urang ci lemur situ Yamaha 400 cc teh ning. Kana kitu-kitu wae mah hitung-hitung numpak onta wae atuh. Ulah-ulah teuing aya maneh. Maneh mah sok nyalahkeun wae mun nya supi kitu. Nah, aya supi teh kudu cara jengkol sepe gitu. Semacam kahati teh kudu jadi supi kudu serba serba terisolir teh kitu nya. Teu kahati anu. Nah, resep bergaul bergaul biasa. Jeung sararea dan nunang tukeun mah lain cangkang jero. Nunang tukeun lain cangkang jero. Lanjut. An-na'imu wa in tanawwa'at. Nikmat-nikmat sanajan rupa-rupa dohirna. Madzahiruhu innama huwa lisyuhudihi waqti rabbih. Ari Allah bare nikmat teh eta teh ngabuktikeun yen maneh kudu musyahadah ka anjeunna. Teh lamun urang aya nu mere ka dieu, sor aya nu mere ka dahareun, aduh si eta ingeteun ka urang euy, kitu. Jawang nikmat ka urang heuh teh ti Gusti kitu. Mun Allah mapari nikmat eta teh nembongkeun syuhud jeung iktirab. Hei gancakan cu terus mahul. Wal azabu wa in tanawwa'at. Gayung bersambut, gayung bersambut. Terus. Madzahiruhu innama huwa liwujudi hijabihi. Tep. Ari siksa ti Gusti sanajan beda-beda rupa dohirna eusina mah sabenerna mah nemungkeun maneh masih kena kahalangan wae ka Gusti. Terus. Fasababul adzabu adzabi wujudul hijabi. Sababna aya siksa teh nya eta aya keneh panghalang nu teu kapiceun ka buruk oot. Kitu tugas tidak selesai. Hay marukana teh kieu nu bade tasawuf nu moal mah moal. Tidak ada kamusnya tanpa mempelajari Quran hadis di bidang kalbu plus menjadi pengamalan orang bisa usul kepada Allah. Jadi hampura. Kuana dicontohan anak kieu. Budak leutik balik ti sakola. Kokotoran pakaian jeung awakna. Datang ka imah hayang dahar. Cek mamahna, cecep sayang, makan silakan sudah sedia, tapi cuci dulu tangannya. Ya, tangannya cuci dulu. Oh, atuh. Kapaksa. Teu dibere. Kabeh jelema di akhirat eueuh numbung ka surga. Kabeh ge hayang ka neraka. Salamun qaulan mir rabbil. Kabeh ge hayang ka surga punten. Mung ka mana? Sok aya we salahna ngomong teh da capek. Bae. Menang ganjaran anak mah bisa seuri, mana bisa seuri benda. Balikan deui. Inna ashabal jannati yauma. Terus hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal arsy. Waduh, di surga geuna euy. Terus lahum fiha faakihatu wa lahum. Waduh, kadangan sagala aya euy naon deh. Salamun qawlam mir rabbir. Waduh, Gusti uluk salam tiap poe euy. Terus ta eta jelema-jelema anu baraleguk nu tidak menyelesaikan etape perjalanan, tidak selesai tugas, miceun kokotor di akhirat engke hayang ka surga Gusti. Abdi hayang ka surga moalnya abdi ka neraka. Wawasuhula kitu. Cuci dulu nak ya. Gusti di mana ye wawasuhna hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Wawasuhna di dia bageur cek malaikat. Kuntum islauhal yaum. Hayo geura arasuk ari bakal ari bak. Bima kuntum takfurun. Al yauma nakhtimu ala fahim. Baheula sia tukang ngeceprek nyeun alasan, ini mah teu bisa ngomong. Tukang limuna aidihim, leungeun maneh nu jadi saksi. Sakabeh kulit bisa ngomong. Limata tantiku kunaon maneh ngomong? Antakun Allah bima antaka kulla syai. Tanuh bisa ngomong, nanon bisa ngomong, doma, cucunguk bisa ngomong, kabeh kerja di saksi, iya betem urang. Itu bisa ngomong. Naktimu ala fahim. Sebab iya di dunia itu kan ngeceprek. Jadi itu mah itu bisa ngomong. Tidak bisa melakukan pembelaan. Tidak bisa. Pembelaan jelema malah bohong. Iya nubar itu. Nu tadi nanti ngomong jadi ngararom.
kitu tinggal bade bebersih di dieu kitu bade di ditu teu langkung ceuk Gusti. Hayang maca Yasin teh cing ka dinya. Gusti abdi ge hayang asabal janah ka ditu. Sumuhun pan eta geuning rewok. Teu selesai ta bebersih. Wawah suheula matak pang pinuh-pinuh na neraka ti antara ai calon neraka ulah teu apal. Urang teh lain calon surga urang. Geuli urang tanya, harayang ka surga? Salira calon surga? Sanis kitu. Hayang tapi sanis. Nu salah hayang asa rek ka surga, eta nu hayang. Ngarasa maneh rek ka surga, eta kasalahan gede eta. Hayang jadi anak buah Firaun? Ngarasa. Eta mahal ta. Lamun teu ngajih ka moal beunang. Ilahi las tong wakal diteruskeun da saya mah kesenian lalaguanana. Lihat di dalamnya. Nun Gusti abdi teu pantes asup ka surga, cek malaikat pantes di mana pantar kitu. Aing ngatelek sia mah pinaraka. Hayu atuh urang ka neraka. Wala akwa. Gusti abdi teh sadar da abdi mah calon pinarakaeun. Mana atuh karcisna keur ka surga? Sakieu bobolokotan ngan teu sangem. Jadi lain teu ngaku, teu sangem. Pahami redaksi Abu Nuwas. Nadom luar biasa. Mataku ahli pikir tika disunatkan. Tiap pada sholat 5 kali. Aisyah ku naon atuh aina jadi calon ahli neraka. Ku seueur dosa. Ku kituna paha abli tau. Manawi teu kaabotan Gusti atuh pangmupuskeun dosa-dosa abdina. Naon sia kitu make? Minta kitu ka aing. Sanes teu isin pa inna ka go ari kudu menta maka Gusti abdi teh teu wantun ngan eta we kengeng wartos di kapungkur Gusti mah tukang ngahampura ngolo ceuk Gusti heuh ai kitu mah atuh hampura we tong tulus e ka neraka teh euy sakit cing cing pah apal runutna. Ajak urut-urutanana cing paham lain anu ukur jadi kakawihan atawa asok dibaca sesedihan kasenian ceritana merenungan suci geuna di ajeun barudak malah aya geus kelas kieu mah kelas lapangan asli teu bisa heureuy pak da lain miniatur ieu mah ieu lapangan lapangan asli na lain miniatur aya di pramuka urang miniatur kana di dieu mah ilahilas tu geus lain heureuyan deui. Geus lain kudu dituntun ku anak deui mah. Mun kudu breg we sararea. Ya sakurang-kurangnya jadi 20 tim lah. Lamun aya 800 orang. Sugan. Ya. Jadi gitu cuk tuh. Ya nama wali wujudi hijabi. Nu matak jelema menang adab pan eta ba. Bebersih perjalanan teh ya, rungkang-rungkang teu tembus. Nu bisa lancar balik ka ditu engke nu lancar ti ayeuna mutu goblakan teu mutu maneh kudu maot memeh maot hartina balik ti heula memeh dirurun ayeuna mah hayu we nu diomong-omong teh maot dirurudna sugane husnul khotimah sugane hodang kekecen aya nu nalkinan ari paehna aya batur kumaha lamun naudzubillah min dalik pesawat meledak di luhur saha nu nalkinan. Dina ayana ge nu nalkinan ieuh cing nyaho dina sakaratil maut cek Qurtubi hadis sahih dina kitab Qurtubi sakaratil maut eta wa antum hina idzin nalika maneh hina idzin di mana ruh geus kana tikoro maneh nempo hartina nu tadina katempo jadi teu katempo nu tadina teu katempo jadi katempo geus tibalik ka rasaan. Dahaga jelema sakarat cekur tubi lain jajan yang sieunan
mun sakabeh cai sadunya digelenggengkeun kana bahamna moal cekak. Perihna dirurud nyawa lir kaya disisit 1000 pedang. Ngaguruhna cepil jelema nu keur sakarat lir kaya 1000 geledeg. Hadis sahih. Ngandelkeun talqin dzikir keur kitu. Sarwa jeung jelema main bola, latihan newak bola, barider 12 pas. 12 pas teh maot. Penembakna Izrail, penjaga gawangna urang, penonton mitohamina tuhalaladir. Oi, hati-hati oi. Urang teh segini, la ilaha illallah, Allahu Allah eta teh. Oi, hati-hati kada jebolnya. Da temantuan turun kana gawangna. Temantuan kana gawangna mah. Tek blos. Bisa asup oi, asupnya. Nya kunaon? Teh eta latihanana bari main harita. Latihan heula latihan. Entak unggal teh salat kitu teh ucu bager latihan susuganan engke bisa newak sugan. Da ngandelkeun penonton mah gigireunna jeung Kiai Badage teu miluan henteu newakna. Eta mah sunat susuganan. Keur waktu ngandelkeun talqin talqin sunat pek wae heuh ya ayu tahna fusul mutmainah lain dua paraginal kinan mayit jiro eta mah susuganan ieu mayit teh asup kana lain kudu mutmainah ku dibacaan talqin ana tukang talqin di dieu kuat tilu kali anan mun aya nu kamotan talqin tapi ana paham talqin eta mah talqin susuganan untung-untungan. Kokohe salamat nangke mah ku gawe ayeuna nunya. Kadeah. Ieu guguyon ieu dina agama teh guguyon. Ieu sabenerna mah ieu agama teh urang teh keur yastahziun. Yukhadi'un Allah. Keur tahdi, keur ngaguguyonkeun Allah. Lulucon. Ana ieu mah ana, ana geus sakitu. Ka Allah teh guguyon pidato kos nuhuh, ngaji kos nuhuh. Ngang dari ibadah belegu kana. Sugana sugan. Yuk. Nantah geus tadinya. Inna ma huwa al-hijab fa sababul adab wujudul hijab wa itmamun na'im bin nadhuri ila wajhil karim. Nu disebutkeun nikmat sampurna lain nikmat loba hakaneun. Lain nikmat loba duit, pek wae nikmat loba duit mah aya nikmat nu leuwih ti eta. Naon? An-nadhur papenak dugi ka Gusti nu Maha Suci. Nadhorna ge kuna mah teu dihartian ningali. Pek wae ningali, ningali. Nah dalam arti mun aina ningali nemus, engke. Okay. Nator ka anjeunna. Lanjut. Mata jiduhul kulubu minal humumi wal ahzani fali ajlima muniat min wujudil ayan. Mun hate maneh ngalaman kasedih, kabingong, eta teh arah-arah ku sabab maneh teu tembus ka Gusti. Dapur ka hurwat. Wah, kumaha tuh dapur abdi? Da makena make otak biasa, Jawa make iman. Masya Allah, sakitu. Saya blokan ari bisa heuh, tuh kudu make panik, lolong seran. Wah, moal salah deui teh tatangga, teh kudu ngaduruk teh. Namahan pigaweun heuh. Nu ding batur ongkoh deh. Gancangan tuh. Pali ajli mah mun niat minujudil iya, sabab maneh tetemus pandang ka Gusti. Ah punten teh kuring mah ngalaman pisan keur kuring jadi tukang doa karesep teh ngatur pangeran pangeran kudu ngawarok wae lamun meunang gangguan teh di perjalanan ngadatang kuring tanyakeun ka supir memeh diajar dikir rek ngaji ka hiji tempat ternyata aya gangguan ah kumaha teh goblok kehet mun tadi teh ana mah goreng adat pak tak disebut. Non teh galak-galak teh dasanya anak. Rek di mana sopan santun manusia cicing di sisi gunung model kelingkungan bodoh beri tegang pasiawai antar partai dan lain-lain. Sanggup diajar ngamalkan dikir wae rada siga sopan sote manusia. Ingat kan rek kalapanunggal nanti kalapanunggal kadia teh. Duh sayang, oi baru dak kurang alumni alumni teh kebejaan gitu kalapanunggal. Make jeep siji 7 warna biru ingat kan. Tapi nggak kena jeep mah, kuda ya wae pati bae. Datang ke situ.
Jus ban pupus rengen kecap 10 di lebah berkah. Lamun baheula dasar ban goblok, ban telor. Meureun cek ban teh saha nu gelo. Puguh aing mah makhluk kieu. Kalah dicada moal cageuk ku disarekan. Tapi da ekspresina geunahna kitu pan cek setanna. Nuhun pangarsa guru matak teu kanyieun lagu. Lain keur batur we saranganeun dina mobil we. Guruku yang mulia, bimbinglah kami. Oh guruku yang agung, tuntunlah kami. Oh guruku yang mulia, bawalah kami, bawa Abdi, ruh Abdi bawa guru. Gitu wek. Oh guru, dari ari jadi jelema pinter mah uing pinter ngomong mah tapi nyang hareupan permasalahan mah euy kalakah panik. Yang agung tembuskan kami. Dus ban pupus. Cek supir, waduh Pak, naon? Ban pupus geus naek. Lain ge ban itu pupus mah. Pan eta teh bahasa pelem gitu teh. Dunya euy wajar e kuluman alaiha pan ai dunya masuk kena kuruksa. Adena lain hulu nu beupeus teh euy. Eta teh pan pelem kitukeun teh. Tina tadina nyejek ban, ayeuna jadi seuri. Ah, bateuing urang teu apal aya rahasia. Gusti nu urang teu apal. Buka, baudana mah beken teh ya bekas keneh. Kerja sama we jeung Mang Adut. Tek. Pasang. Ditedot. Kadang-kadang kuring sok nawaran, euy bisi tunuh kana dek nu nyupir. Nyeneng kuringna kitu. Nah, ulah teuing. Da Rasulullah ge baheula kitu we. Dieu deui nya idin Allah. Berapa kilometer kemudian aya kai gede malang. Mun sareat teu dipeupeuskeun ban, mungkin juga saya lewat kai ningang, is det aku. Tuh, ima ke senyum. Soal kehalangan sakit mah jeung pasukeun handal acelengkeun. Bisa da urang ge oproder kelas kampung mah. Kartos nuhun. Nikmatna zikir. Nikmatna hikam. Lain aliran lain. Mangga pangarsa. Kulat. Mangga. Mangga uang, mangga. Sigana ayo nama untuk teliran jam 1 kuring ya. Pilih ayo nama. Bismillahirrahmanirrahim. Aya paripaos basa Sunda. Guru, ratu, wong atua karo. Kadangu, kak pernah ngadangu teu? Guru, ratu, wong atua karo. Kunaon bat guru heula? Dipentingkeun teh guru heula kunaon? Kunaon teh ka orang tua heula? Itu orang tua nu katilu. Ieu tina tanggal warer. Orang tua mah tanggal warerna teh lamun budak geus disapih tos nikah misah tanggal warerna bebas. Ratu mah sabot anjeunna jadi ratu sah kuliah nagara tanggung jawab anjeunna. Mun aya nu lapar, kalaparan rakyatna tanggung jawab ratu. Ari guru mah tanggung jawabna teh dunya akhirat. Nu mawi pantes lamun ayeuna pajeje. Begitu sohormatna ka guru. Margi naon tanggung jawabna dunya akhirat. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin eces. Kudu boga guru ngabing-bing. Ruh.
lain nu ngabingbing ilmu mungkul. Punten 1000 punten. Kersana Kang Haji Cianjur apalun pisan, di antara tokoh adalah Kang Maman. Baturna Kang Wasidi. Jar di bupati. Sebenarnya mah hoyongan hadir pisan aja. Da. Mun anjeunna hadir pasti tugasna nyanak tambeh wae. Abdi jangan tambah maca nasihat guru sok anjeunna. Punten 1000 punten, mang taun-taun mantan lagi boga pembimbing, ahli ilmu jago. Pokoknya pendapat mah hese eleh beliau mah. Cepatur kunaunya cenah di penghujung kurang lebih 2 tahun menang merapat ka jajan. Sabab loba jelema jadi guru dipi guru komo pejabat mah asa gagah panamun urang dipi guru ku pejabat. Gagah. Tapi lolobana sebatas ngaguruan ilmu. Masalah urusan pribadi, rumah tangga jeung segala rupana lolobana lepas tangan, Kang. No. Hei. Maneh kudu kieu ceuk Quran kudu kieu sumuhun. Wah, abdi teh aya masalah kege urusan maneh. Diparengkeun kenging ujian ageung dugi ka Kedah. Nyenong. Pesantren dinyomplong. Eta batur ngararejatna. Wae keur jaya mah jugala dicaraketan da hoyong proyek, hoyong anu. Ningang aya masalah pada ningalkeun nu maturan dinyomplong di panyara saya. Jeung Buya Roy. Geut keneh Idul Adha. Jangan urang milari sapil. Di naon disebutna lapas. Mencit doma. Mencit sapi. Kuring nu ceramahna. Cek batur ari ajengan jejen cenah meunang dadaya kanan. Tah, persahabatan teh euy. Habis manis sepah dipuang wae sasobatan teh. Ari guru tasawuf mah tadi teh ditanggung tikan nepi ka dituna. Lain sakadar ngelmuan nyaho ngeus sih kitu masa bodoh henteu menang masalah di Mekah di naon di Kojayan ku ruhna menang masalah di Amerika ala kuring di Amerika di California sida ngaranna cuk ditelepon ku kuring da keur naon maneh jam sabaraha di dinya ah cenah sabalikna we di Amang jam sabaraha. Jam 10 di lagi jam 10 ngadi mah penting. 8.24 jam bedan. Biasa wae suna. Maksud kuring naon? Jadi ai guru ruh mah. Cara Nabi Yakub ka Nabi Yusuf, narika Nabi Yusuf rek menang masalah, padahal Nabi Yakubna di Palestina. Sumping ruhna, susup teu kengeng. Palawala ar ro'a burhana rabbih. Tak kitu ah puntennya. Ambe hata. Kesepuhan tadi. Kesepuhan pas eta. Masuk napas. Memperhatikan pembicaraan kuring. Tak abdi teh lain guru dina ruh mah can kelas. Tapi paling oge ya ngenekan we ngenekan. Ngenekan lumayan lah ngenekan. Ya. Uyuhan, karek bisa pidato jeung ngajar ilmu geus asa jadi penanggung jawab. Penanggung jawab batur ngirikan maneh geuripu. Lanjut. Ma.
buku nu mana? Kantenan terbuka di toko-toko buku ada Pak. Aya judulnya Sejarah Berdarah. Mana tadi teh cu? Oh iya. Tuh. Sejarah Berdarah Sekte Salafi Wahabi, mereka membunuh semuanya termasuk para ulama, disusun oleh Syekh Idarham. Nah, naloskeun di toko-toko buku Sukabumi ge. Aya. Malih jamaah NU mah ku ketua umum diwajibkan. Semua harus punya ini. Sanes kamu benci sanes. Tapi supaya paham sejarah. Paham sejarah. Lain benci lain, tidak ada kebencian, Pak. Lanjut. Min tamamin ni'mati 'alaika ayyarzuquka ma yakfika wa yamna'aka ma yutghika. Nikmat sempurna ti Allah ka anjeun, Allah mere rezeki ka maneh nu cukup. Bahasa eureuy sok Allahumma tuhya teh butuh aya. Lain kudu melimpah-limpah, wayamna'aka mayutgika. Togo teh ngaliwat batas. Nutung-tungna mah kalkah lieur jeung capek. Kuring rek syukur rek ka Gusti, kuring. Sakieu mah kuring. Hayar cukup ka. Cukup-cukup lah. Urusan anyuk ngahutang, kebiasa dah jalemang ngaranna ge Rasulullah ge bae sok anyuk ngahutang. Ngulasok meni lege pokona, terima orang yang tidak sia aduh tara boga hutang. Ngulasok soet ateuing lah boga wae hutang. Material kaieu izinna teh alhamdulillah punten sanes dengdem hiji jalmi gaduh material hay kuring pan ngabangun eueuh reureuhna ari panitia masjid jeung panitia pasantren beda. Panitia masjid ti masyarakat, ari pasantren mah langsung panitiana si Umi. Masjid meureun nganyuk boga hutang 5 juta. Anak perlu semen 2 sak. Gawe pabuburit waktu aya keneh bahan geus beak. Duit eueuh. Bebeja we budak pagawe. Saur wa haji, sok wa haji jeung beri geus semen 2 sak. Ai itu meureun jelema bodoh. Bayar heula nu kamari. Bayar heula nu kamari. Kamari mana? Mam sih geus 2 juta. Bisa nanyuk deui na. Leweh budak teh. Kakuring leweh. Wah. Naon sih teh? Teu sangka. Si anu teh geuning kitu ka uat. Naon kitu? Teu dipaparin malah abdi dicarekan heukeun bae. Urang bayar hutangna. Kuring bebeja ka majikan. Mi. Gelang. Pang simpen di ditu. Tukung si dijual lah sakitu mah da. Rada gede. Simpen biasa di babaturan. Anterkeun ku sia duit 5 juta hutang masih kitu aing teh nyaho teh. Bayar. Da aya anak ge jelema. Heula jelema atuh da masih kena aya. Aya kelas bujair keneh teuing aya ya wae kagerih kitu urang upaya netong kunya kanyuk deui ka dinya izin Allah papangih jeung hiji jelema boga material gede ngawitan balanya ka dinya diparengkeun ieu mankopah hikam ieu diparengkeun pagawe kuring milihan kayu di ditu. Si pagawe na eta bapak material beunghar moal disebut ngaranna moal disebut perusahaanna si porno rada panjang leungeun mawa saanu kitu urang teh nyenta 2 kibik hayo ditambahan 3 lamar kumaha teh
ka urang teu dibikeun jual ku manehna biasa meureun naonnya kokot monong. Si pagawe kuring bebeja ka kuring. Wa pagawe pa eta teh geuning kitu, na kumaha kitu? Nyokot barang ka urang teu dibikeun. Ka ditu teu dipulangkeun dijual. Oh. Be karunya teuing ka kuring ya. Ngarugikeun amun 10 kali meureun 30 lamar. Telepon ku kuring, "Assalamualaikum Pak Haji." "Ya siapa?" "Saya Pak Jajan nih." "Iya, ada apa Kiai?" "Maaf ya, beribu maaf ya. Bukan nanti disebut teh. Peperoden kana urusan batur teh nu nyebutna." "Bukan ikut campur. Intervensi urusan Pak Haji. Kayaknya pegawai Pak Haji kurang jujur tuh. Menurut pegawai saya bawa papan sekian." "Oh begitu, jalan mana tenang teh, ada orang Kalimantan." "Oh iya enggak apa-apa, nanti saya urus ya." Merenang di bejaan weh dinyata. Diorenkan ya meren. Tak ada warid begitu, waridat begitu. Kersaning Allah gitu. Bunga meren menikmati. Gesabara tahun, 20 tahun meren. Kunaon perusahaan menang ngeyemuk wae, si orang iya. Tungtungna ningang kuring kadinya, "Pak Kiai, kalau mau bangun, ya saya enggak bisa bantu langsung sih. Ambil segala keperluan yang ada di sini, mau besi, mau apa, mau sampai berapa puluh juta, saya enggak akan nagih, Pak." Tika enak ieu bisa siga lompat teh kuring, eta nginjuk manyuk henteu mere henteu. Kuat sataun. Ari kunu deket ditagih bari di sinekelkeun bari di cocom diga ning anan aya nu bageut punten 1000 punten ning gusti mah kitu ulah aidang dema cek anage jelema diajar ikhlas masuk racunan nyun dam luhur guru budakna ka sawah batur kudu ngaganti puluhan juta tasih jelema nu tadi ngadat duar boga hutang poseng serang atau digadekun kabang diborokun imah najeng tanah tuh kabayar jadi masalah dibujak gaji ke polisi ayana balik deh balangsak punten punten lain ngomongkan kanyari lain diajar dikir teh si orang segitu gusti pihawatos tepang teh ayana kakuring bernah yang entah hampura ngantuan nih mama neh cinta bae teh. Tapunten bageur nya minta mah mene mah halaika aya juga ka ieu teh dia itu teh. Urang teh kadang hayang rezeki teh sok hayang melimpah-limpah leuwih padahal nu utama mah mayak pika. Nu cukup we keur kaperluan maneh. Nya nuhun-nuhun. Model kegiatan ieu da di otakan mah ripuh tapi da geuning. Nuhun Kang. Cah teh kudengaranna tadi teh. Kang Kresna, mohon. Teu matak jadi beban dulu. Ayak, mayak pika we. Nyata cek istilah ajengan hilman mah, Allahumma tuhya wala tuhse. Abdi maaf, pokoknya nama tuh yang leleuhin ngan ingang butuh we, hayang ayak. Baik, lanjut. Liyaqilla ma tafrahu bihi yaqilla ma tahzanu alaihi. Lamun maneh hirup bungah tong sok leuwihkeun overacting. Bungah bubungahan teu kasabebeakan urang sok kitu euy kalakuan. Lamun maneh hayang bungah bubungahan teuing engke alangsana sok banget kitu. Tong lamun keur meunang ka bungah tong sok bubungahan teuing. Pesta pora segala rupa. Engke yaqilla ma tahzanu alaihi. Kasedihan anak setik day. Lanjut. In aradda an Allah tu'zala fala tatawalla wilayata la tadumulaka. Sima dihanapke. Lamun maneh hayang langgeng tong ngarapet jeung nu ruksa. Tempelkeun jeung nu langgeng. Lanjut. In rogobat kal bidayatu zahadat kan nihayatu. Lamun maneh boga pisa cepat rogbah rerengos jana mimiti zuhudkeun atuh di ujungna. Hai zuhud teh lain anti dunya, tong rerengos, ya. Tong rerengos, muni
Itu make aturan gitu. Lanjut. In da'aka ilaiha dhahirun nahaka anha batin. Mun maneh dibedolku dhahirna dihalangan batinna gitu ya. Tarik teuing kana dhahir batin sok kahalangan. Belen-belen, lanjut. Innama ja'alaha mahallan lil aghyari wa ma'dinan lil aqdari tazhidan laka fiha. Kunaon ku Allah dijieun tempat sok kaganggu ku salian ti Gusti, malah jadi sumber kana kokotor, justru tujuanana supaya dibersihan. Terus alima annaka la taqbalun nushal. Allah uninga bahwa maneh teh hese narima nasihat. Fadawwaquka min dawaqiha ma yusahilu alaika wujuda firaqiha. Allah uninga jelema lolobana dinasehatan kulisan sulit. Ngalawan neng trewelang dan lain-lain, gunakan jalur lain, dakwah birruh. Dakwah birruh mah teu beresiko, Kang. Tapi kan Islam kan kapir sabaraha nagara geder kadinya. Dan teu katemong urang. Ayo urang sok rendah hayang katemong aing hebatna batur eleh ku urang. Nanti nyoraki-nyoraki teh. Menang orang nyoraki nanti. Ayo nu apal teh eta. Pa itu tuh. Pa Jenderal Taka ta nu. Sok ngomong-ngomong nu gitu teh. Menang teu ngera-ngera batur gitu. Hah? Yalah. Jadi lamun menang teu ngawiwirang kitu. Aya tilu jurus seorang pahlawan satria. Seorang satria boga tilu sifat. Mun anu tara anu. Koreha dewe lah kaya atawa urang telepon isukan. Pataka urang tanya ka jenderal nu boga nagih. Lanjut. Al-ilmun nafi'u huwal ladzi yambasitu fis sadri. Ilmu nu manfaat mah nu bijil tina kalbu. Yambasitu fis sadri syi'auhu. Wayan kasipu bihi anil qalbi qanauhu kinauhu. Tuh, kabuka tina kalbu. Lamun ilmu di dieu ampula kadang-kadang kos cai hujan sok banjir. Ilmu anu mayeng mah ti dieu. Saimbangkeun he ieu eusian ah urang moal kana banjir teh hoda, malah kurang tuing ilmu na ge karek sabaraha buku nu dibacana ge. Estilu urang teh. Sugan teh estilu kabeh. Syukur sakitu. Alhamdulillah. Tuh, terus khairul ilmi maka natil khosyatu. Ayo disebutkan ilmu manfaat mah ilmu nu ku ayana eta ilmu teh nimulkeun kasieun ka Gusti Allah. Lain nimulkeun kebelegugan. Ilmu dunya kuring ami. Saya orang yang tidak ikut dikotomi membedakan ilmu dunya dan akhirat, tidak pernah. Pokokna kuring ilmu mah ilmu Quran kabeh kitu. Rek ilmu bijil nati muslim, rek ilmu bijil nati non muslim, rek diciptakeunana ku urang Yunani, diciptakeunana ku urang Eropa, ku urang India, ku urang mana wae, da ti Allah kabeh oge. Alamal izan malam ya'lam. Kuring teu. Mata kuring di Sukabumi, ku diknas dipake, ku depak dipake. Lanjut. Al ilmu in qarnatul khasyatu palaka wa illa fa'alaika. Ilmu lamun dibarengan ku sian ku Allah manfaat, lamun teu dibarengan teu manfaat. Urang bereskeun 250. Jut mata alamaka iqbalun nasi alaika au tawajjahuhum bidzimmi ilaika bidzammi ilaika farji ila ilmil. Lamun maneh sok dinyinyiri ku jelema, ku sikap jelema, atasan, bawahan, babaturan, mitoha, minantu, adi beuteung, dahuan, sok aya meuning nya tujas tojos ti ditu ti dieu. Lamun maneh ngarasa perih kulantaran jelema teu iqbal, teu madep, hasem, kusem. Sok aya kitu ngalaman. Kalakah nyacat ka urang teh, gancangannya urangna teuleum kana ilmu Allah. Kitu tah di galajurug ku ieu leup kana ilmu Allah, ka dituna. Coba terus. Fa in kana la yukni'uka ilmuhu fama'siyatuka bi adami qana'atika bi ilmihi. Oh, lamun cek urang dalam kana ilmu Allah tetap wae teh aya wae kanyeri jeung sakala rupa cing nyaho yen maneh teu boga qanaat. Qanaat teh ngalap cukup. Terus asyaddu mim musibatika biwujudil jadi kieu praktekna kieu jelema nganyeri ka urang cek urang haha da kersaning Allah kekeuh wae nyeri cing nyaho bahwa maneh
teu bisa teuleum kana ilmu Allah leuwih perih tibatan di jinjeri manusia. Teu bisa neuleum kana ilmu Allah leuwih perih tibatan di nyinyeri ku manusia. Teuleum kana ilmu Allah. Dikir pasrah ka Gusti. Lanjut. Innama ajrul adza ala aidi. Kumaha eta jelema meunang sok nyinyeri? Kaila takuna. Supaya maneh teu cicingeun. Aroda ayyuzaijaka kulli syai'in. Direfleksi. Hatta la yushghilaka anhu syai'un. Jadi lamun ayo mah geus pasti jeung lalakon diskotikeuh. Jadi lamun aya jelema nganyerikeun ka urang, model ayeuna kafir ka umat Islam kitu. Eta teh refleksi ti Gusti. Dikenyet urang supaya urang ngejet kuduna. Lain hayo heka kelenak na gogoreng batur, da moal sageur ku digogoreng. Moal sageur ku deet. Siapkan perlawanan yang pas dengan mereka. Di mana contohna para nabi baheula jeung para leluhur, wali-wali Allah. Da lain nabi wae nu diangkat na Quran teh. Luqmanul Hakim, waliullah. Syukur. Sateh Asib bin Barhoya, sekretaris Nabi Sulaiman, lain nabi waliullah ditulung ku Allah. Eta teh contoh-contoh mun lain nabi lain rasul, ikuti nu kararitu. Sabul Kahfi lain nabi lain rasul. Jut. Idza alimta anna syaitana la yaghfulu anka fala taghful anta amman nasiyatuka biyadihi. Lamun maneh nyaho setan teh non stop. Pak. Ana can boga kejelasan ye. Dina mutamimah disebutkeun hiji jelema mun teu salah malaikat pelayan untuk satu orang itu 126. Urang bisa ngiceup pisan naon teh ieu teh aya. Aya tim. Naon teh disebutna ai. Aya lamun aya pejabat datang ning aya protokoler ya. Kuring wae, kunaon kuring? Ngomong sok rada kontrol meuseun, rada tuman diwarah ku Singapura. Ari di urang mah nyo dor tablet pidato. Alus pidato teh ku jelema dihalormat, dicium tangan, tuang jeung sagala rupa diugung-ugung disanjung-sanjung, analisi eta mata geus maju ge. Kiai teh mau balik teh hayangna dikitu-kitu. Untung kersaning Allah barokah melalui guru, sim kuring diapungkeun ka Singapura taun 80 tiluan 84 ngawitan ka Singapura. Titah ceramah 40 poe ngurilingan 75 masjid. Aipanya teh cara diurang ngomong sakarepna kitu. Diurang mah kamus populer nu dialus teh mun batur teu kahartian teh atuh diurang apa noh. Jadi hadirin tinggi teh bahasa teh oh moal kahontal ku di dinya. Tinggi teh diurang mah. Mun taksim kuring lumayan di dia ayeuna loba nu make. Sabab di Singapura negara maju, ceramah itu profesi. Untuk sebuah keperluan dari keramaian. Disiapkan tim. Untuk salah 8 orang tim mana? Anu ngurus kadaangan, anu ngurus kesehatan, anu ngurus dokumentasi, anu ngurus nu ngeritik bahasa. Anu. Beres urang ngaji teh euy, lain di tata-tata di antara untuk salah ieu hotel kagungan Sultan Bolkiah di Singapura. Aya sebuah auditorium ana ceramah anu nyanyina Salim. Saya berpantun di sini, Pak. Bukan ceramah sini berpantun. Urang ditu mah kadang-kadang urang kudu berpantun teh wungkul. Ai pantun kudu di dadak teh. Lain cara si Ulpa di urang kedong-dong. Nonton tepuk tangan dong. Lain kitu. Pantun-pantun yang memiliki nuansa sufi, Pak. Coba kudu di dadak. Alhamdulillah. Rumah dikir lulus euy. Hayu dibarengkeun jeung Salim, Datuk Salim teh ya, tukang lagu Melayu. Hayu urang mah Melayu teh pandangdut kitu. Jadi itu mah lain lagu Melayu teh. La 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 la. La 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 la. Lagu Melayu mempertahankan Melayu tina ngalimbah ti barat jadi datuk. Di urang mah eueuh meureun kitu. Kuna Kang Oma teh jadi naon tah? Kudu dokter mah Oma. Sebenarnya mah Pak. Ya mang jajan ditu.
Aduh, aing ngeberes ngaji teh lain cara diurang diugung-ugung dihormat di tadaran. Pak Yai rehat dulu sekejap. Yalah, Cek. Ah, kita masuk ke sebuah ruangan lah. Yalah, sebuah lain-lain ruangan nyebut tenang-tenang. Lah, dewan. Mari kita masuk dewan. Yalah. Haidar tadi setelkan video urut ngaji tadi teh. Ah, Pak Yai boleh kami kritik sikit? Pak Kiai tak boleh cakap seperti itu. Kuring teh nyebutkan butuh. Hadirin kita itu butuh. Hai butuh teh di Singapura Malaysia mah gagaduhan lalaki. Jadi mun nak ngomong butuh kudu perlu. Tong nyebut buntut ekor. Ya, saya kan hadirin suka sok buntut cukuring. Pak Kiai tak boleh cakap lagi seperti itu. Buntut itu pula punyaan itu. Oh tak boleh. Dikritik ngomong nanaon teh. Jadi urang teh isuk tampil di teh geus beda. Hayu urang mah kieu sakarep naihu. Mun dipapatahane ustad teh ngomong kitu, heula mana ngakan uyah jeung dewek. Dewek eci gede, di urang jurigna teh kitu. Ya. Ka artos nun. Kitu nya. Jadi kita membiasakan diri untuk dikritik orang terus. Anu repotna barang dahar. Air orang di depan kupiri bumi teh segala di sate domba disodorkun nanaun disurukun pangersa abdi tengah haja ngada beli itu hoyong katuang terdanyakan cocok itu na nu penting halalan paduli teng teu toyiba karena di Singapura loba amak karena ke protokolera nama kupan kada angan disediakan nu aralus barang anak rek cokot dicekel ngan orang teh Pak Yai tak boleh kami sudah tahu Pak Yai kolesterol tinggi. Parek nyokot ya, ah ini asam urat tak boleh. Ini boleh trigliserida. Mana tu? Beda jeung diurang. Nanaon teh dikusur mata loba kiai balik ti pengajian pupus. Lapar tas ngaji, teu inget ieu teh sate domba biak 20. Tetangga imah digotong masih nyawa. Diurang pa tah. Bisi teh nyaho we cing. Turuningan dah mana mah rada jarang ke luar negeri namoran ya sakaya aing mabek nang kabatur tak itu udah disebutkan orang internasional loba pangalamanana lanjut urang bereskeun 100 250 tadi jaalahu cing nyaho maneh yang setan teh teu pernah poho jadi lamun kurang lebih malaikat hiji jelema 126 setan mah teh sabaraha ribu gitu. Sabab setan lahir terus paeh tara. Ribuan tahun jadi guru malaikat. Diturunkan ke dunia aya perjanjian. Setan tadina mah lain setan, iblis, syekh iblis teh syekh, profesor. Prof cek Allah teh kitu, ka profesor iblis. Saya membuat makhluk baru dan sudah selesai. Cek Allah. Hei malaikat hormat ya pada dia ya. Beda jajan mah ngomongkeun anak. Mun ngomongkeun kudu sujud maneh. Pedah di kitabna sujud, lain titah nongeng lahir. Ya sujud teh kana nongeng wae maneh. Usjudul li Adam, hormati Adam ya, makhluk baru aku cek Allah. Malaikat, ya Tuhan. Ya Allah, kami hormati. Ningang iya syaihuna. Profesor iblis. Lobaan lah ini. Jenis lah iblis mah jenis, bukan nama satu. Iblis, hormat dong. Ah, masa saya hormat pada dia, ya Allah. Kenapa? Siganya, pantas saya pangeran mah tengadat ya dikit-dikit. Tunggu naon gitu. Ah, cip saha ngambek ke. Karena mah teresep metakin eta ku adat-adatan. Santai. Kenapa kamu gak mau hormat pada makhluk baru ini? Saya tahu ya Allah, dia kan dari tanah, saya dari api. Kami lebih hormat daripada. Aduh, kamu ini. Kena sanksi kamu. Apa sih sanksinya? Keluar kamu dari surga. Enggak apa-apa. Aduh, eta. Kuuh kasihan. No problem ya Allah, no problem. Please. Thank you, thank you. Oke aja. Saya keluar sih enggak apa-apa. No problem. Cek urang mah ka Gusti teh nya kieu harita teh ieu mun meunang usul da geus teu bisa dibalikan deui panehna. Cek Gusti teh iblis geus kaluar ti surga. Dasar Gusti Rahman Rahim
Please, mau tidak mau kamu ya harus keluar dari sini. Tapi karena kamu berjasa di sorga ngaburuk malaikat terus-terusan, tak itu aja penghormatan kan untuk cireg. Manusiawi tah. Jarang dibahas begitu nasya. Jarang dibahas begitu nah diliwat. Ya, Anda kan punya jasa, saya mau nanya. Barangkali ada syarat gitu. Ada sih. Apa aja coba silahkan kamu sampaikan pada kami. Cuma dua ya Tuhan. Satu, saya dengan anak cucu saya tolong di umurnya dipanjangkan. Enggak usah lama-lama lah sampai kiamat aja. Hiji syaratna teh. Nomor kedua wa bi izzatika la ubiyanahum ajmain. Anak cucu makhluk itu tuh situ. Saya akan goda semua ya. Cek Gusti teh mun kieu entong moal riweuh da urang teh. Cek Gusti heujung we dihegaekeun. Tapi Gusti ge cerdas deui sajorini ngahegaekeun illa ibadial mukhlasin, kecuali anu tadi teh anu ari ikhlas. Moal bisa enten kitu mah. Nya kana ikhlas teh ieu cenah teh. Dina kitabna oh kitu. Ya apalagi saeutik lah urang sikat teh cenah. Ai turun teh ka dieu. Ayo mending aya mending eueuh setan. Iya. Wuh, da minang ka nagrog. Baheulana mah disebut mending eueuh. Dengan alasan lamun eueuh setan mah ngaganggu. Padahal lamun eueuh setan main bola teh make musuh. Sarebu kali ngasupkeun mah jadi juara mana. Jadi setan mending tah mending aya tingali. Ida alim ta anasya layak palu. Tidak pernah dilupakan dikau oleh setan. Terus diperhatikan. Terus didatangi. Ayah asup nanti ke mana ajengan? Jadi kalbu orang teh ibarat istana. Dia mencari celah untuk masuk. Terus nonstop. Dimana geus asup ke jero, ngaruksak ke jero. Maka semua celah harus dihadang dengan zikir. Teh eta maksan. Pala takbal anta aman nasiatu kabiadihi. Lamun mana sok diolehkan ku setan, cek orang ke setan, sok orang ngomong, Tan. Emang lu luar biasa, Tan. Jagoan. Sebenarnya sih. Aneh gak kuat. Melawan lo. Tak itu aja yang setan, kudu jadi pembunuh berdarah dingin orang lagi. Teka panjang emosi, James Bond. Kira-kira bandingannya kita James Bond. Toro mau kecope, hangeh, tarak. Datang ke hiji tempat ya paling ngaluarkeun pipah jeung naon jeung gasolin tara-tara gogoh-gogohan mau pistol pikasinan cara si Rembo beda deui tapi tipeuna Rembo mah lain berdarah dingin James Bond tipu berdarah dingin aduh apal wae kitu we pan kudu apal sadunya aja mau balik mah tuh ieu naon ieu pipah ieu naon ieu gasolin tempelkeun nek kitu beledag tara-tara beledag kes pan make peredam si orang ieu teh lup peredam si orang gasolin teh pistol magazinnya plek samukeun kolehe kelas direktur dijungkirkeun ageh tara anak buah nu murahan heuh. Tah, euy, jeung setan mah urang teh kudu model James Bond minangkana. Entu rame teriak-teriak. Aduh, mobil henteu kitu. Tan, hayang ngomong. Hebat ente euy. Hebat ente euy. Luar biasa. Moal kuat anah. Moal kuat anah. Ngalawan didinya. Tapi anak ge nyaho da. Anda ge moal kuat. Ngalawan nu nyieun anda. Anak rek bebeja. No, cek sita. Don't help. Jangan ditolong. Cotan coba siap-siap. Mulai pistolnya ya. La ilaha illallah. Teng gitu. Nah, tanya. Lamun maneh nyaho ente eleh wae ku setan. Kumaha carana ente ngadeukeutan anu nasihatuka biadihi
nasihati biadillah. Ente kudu ngadeketan zat anu mun-munan mana di tangan anjeunna. Hartina Allah. Sebab Allah. Sebab setan sieuneun ku Allah. Teu sieuneun ku urang mah henteu apunten we. Sieuneunna ku Gusti. Amun urang tek ke merapat ka ditu, kabur maneh mah. Patak disebut kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin min syarril waswasil khannas. Aye khannas teh mun dibejaan we dilaporkeun ka Allah, les kitu. Mata kudu terus-terusan geus eta mah. Nu paling repotna euy, lain keur salat keurna naon, ningang sakarat. Aye panyata aye geus sakarat mah atuh geus antepnya di dinya manehanna menit-menit terakhir.